Perpanjang tahun anyar 2020 hiji Faali Marga dilelewak wisata Lembang poe Jumahah Kapenaken mimiti digagekan kuwisatawan timbangpirarang wewengkon di Soliren kota Bandung utamana Kawasskota Jakarta Bogorjeng Saban. jumaah kappet naken kendaraan wisatawan tisalwaren wewengkon Bandungkawawaskendaraan Plat Jakarta Bogor jeung sajaabana mimiti ngagegekan lelewak wisatalembang Kabupaten Bandung Barat jumlah kendaraan ngaronjat tepika 20% lintas, memang dari mulai siang tadi setelah salalat Jumat pelalayanan Piken ngungkulan Pucer libur panjang tahun baru 2020 izinuudi rong kerendpanpoe Sabtu nu Anyar kaliwat satuan selalu lintas Polre Cimahi ngalakonan sawetara rekayasa lalu lintas pi bikin ngungkulan macet Algi Muhammad Gifari Bandung TV.